Lain didenge-denge ku aing nya jelema eueuh anu bersyukur kitu nya barudak garoblog meureun nya jelema ayeuna mah aduh aing mah. Apaan hayang boga pamingpin teh nu alus cek sararia teh nya. Ayeuna sia geus boga pamingpin anu alus geuranya model Pak Dedi Mulyadi teh cek aing mah geus alus jadi gubernur Jawa Barat teh heueuh. Tapi da sia mah anger we ngaharujat nyalinyir. Lain aing mah hayang nyaho ari sia hayangna kumaha boga pamingpin teh anu kumaha atuh goblok sia teh. Kitu salah kieu lain aing mah bingung nya aing mah kahayang sararia kitu nya. Aing ada meuni bingung aing mah nepikeun ka ayeuna ieu teh. Nanaon teh serba salah. Ah aing mah sia mah bingung teh kumaha nya moal lieur mah kitu. Atuh da aing mah sia mah cek aing ge amun oli ulah diararinum jeung solar mah da lain keur nginum sia eta mah keur bensin mobil eta mah lain kudu inum. Jadi sia mah solar jeung oli ge diarinum jadi tah kitu sia mah anger we hirupna teh eueuh bersyukurna. Boga pamingpin goreng teu diaromongkeun, giliran boga pamingpin alus diaromongkeun. Ah otak sia mah geus otak jurig anjing sia mah teu baraleg aing bingung aing ge bingung anu memerhatikeunana hayang kumaha kitu. Cek aing Pak Dedi teh geus alus cek aing heuh cek sia mah barareda goblok lah aing mah. Anu penting mah hirup mah kieu we atuh lah bisa neangan usaha urang teh keur maraban anak pamajikan geus tong loba teuing cingcong tong loba teuing riweuh hirup mah geus atuh geus kaparaban anak pamajikan ge urang mah geus geus bersyukur atuh teu kudu loba riweuh anjing sia mah. Nanaon teh riweuh we hirup teh buah-buah nepikeun ka paeh teh sia mah riweuh we jeung riweuh koplok.